Sakali deui maksadna ma taraka minal jahli syai'an, ada orang yang tidak meninggalkan sedikit pun alias diborong, dikikis habis, yaitu kebodohan. Ari jahlu teh aya dua. Jahlu aya dua. Hiji jahlu teh jahlu teh didul ilmi. Jahlu itu adalah lawan dari kata ilmu nyaho. Jadi jahlu itu ketidaktahuan, ilmu adalah pengetahuan. Ataupun yang dinamakan jahlu adalah adamul ilmi bil maksud. Adamul ilmi dimaksud bil maksud, tidak tahu tujuan, itu jahlu. Tidak mengetahui tujuan. Nah, jahlu itu kemudian para ahli sufi membaginya menjadi dua. Sakumaha urang apal bahwa jahlu itu yang pertama ada jahl basit, aya jahl murakkab. Jahl basit hiji, jahlu teh aya jahlu basit, kadua aya jahl murakkab. Ari jahl basit nu mana? Nu kieu ya, aya jahala wa ya'lama annahu jahilun. Ayyajhala, jahal basit, definisi atau had daripada jahal basit. Ayyajhala wa ya'lama annahu jahilun. Dia tidak tahu, tapi dia tahu bahwa dia tidak tahu. Itu jahal basit. Dia itu adalah orang yang tidak tahu, tapi dia setidaknya tahu bahwa dirinya tidak tahu. Itu namanya jahal basit. Kemudian ada jahal murakkab. Jahal murakkab adalah ayyajhala jahluhu, ayyajhala jahlahu. Dia tidak mengetahui ketidaktahuannya. Bayangkan eta. Murakkab. Jadi jahal basit mah ayyajhala wa ya'lama annahu jahilun. Dia tidak tahu, tapi setidaknya dia mengetahui bahwa dirinya tidak tahu. Kalau jahal murakkab adalah ayyajhala jahlahu. Dia tidak tahu bahwa dirinya tidak tahu. Man ngaranna teh lamun ceuk bahasa Tasik mah bodoh ka toto goblok ngaranna teh. Ai bodoh ka toto loyo mah kadarna leutik kurang mubalagh tah bodoh ka toto goblok ngaranna teh. Nanti odob toyidi ceuk bapak haur mah. Odob toyidi bodoh idiot dibalikeun odob toyidi. Nah, ada orang yang kemudian mengambil semua kategori tersebut, entah itu jahal murakkab ataupun jahal basit, dia ambil semuanya. Ma taraka minal jahli syai'an. Ada orang yang mengambil kategori bodoh tapi tidak ditinggalkan seeutik ge. Nu bodoh basitna dicokot, anu murakkabna dicokot. Dikumpulkan dina awak manehna, maneh tinggalkeun. Jadi mun aya nu jualan kebodohan, ku manehna diborong kabeh. Teu disesakeun eutik-eutik acan. Saha nu kitu? Yaitu adalah man aroda ayyuhditsa fil waqti ghairu ma azharuhullahu fih. Orang yang berkeinginan untuk menciptakan kelakuan, adab-adaban, ayyuhditsa fil waktu, karena nanti kita akan jelaskan apa kemudian yang dimaksud dengan waktu. Waktu itu dalam terminologi sufiyah bukan adverb of time, bukan keterangan waktu. Lain dorob zaman, lain naon ngaranna teh? God, ams, bukroh, al-an, lain kitu. Itu yang dikehendaki oleh sufiyah adalah apa-apa yang nanti di depan dijelaskan. Artinya seseorang yang bodoh itu adalah seseorang yang menginginkan untuk menciptakan adab-adaban di luar keharusan gue Roma. Isinya adalah keharusan adab-adaban yang Allah zohirkan untuknya dalam keadaan tersebut. Fi gue rima azharuhullahu fi. Gampangna kieu. Manehna teh tukang usaha. Tukang usaha. Ku Allah ditempatkan dia tukang usaha. Sukses usahana. Ngan manehanana teuing kumaha jol mamakai jubah diudeng
ngobrolna so ajengan-ajenganan. Itu bukan tata krama seorang tajir. Paham tak? Ya. Setiap profesi sunnah ataupun setiap makom itu ada adab-adabannya. Tidak boleh satu makom beradab layaknya makom yang lain. Lamun ibtidaknya ibtidak we teh kudu naral alpiyah. Lamun budak ibtidak naral alpiyah boloho ngaranna teh. Lain kalah pinter boloho sia teh kudu naral mah jurmiyah. Ya. Halid ketika ku Allah seorang tajir, seorang pedagang ditempatkan ku Allah sebagai seorang seperti tajir. Adab-adabannya jelas dina atqiyah. Dina atqiyah sekilas sebelum menerangkan lanjut. Jalma anu usaha beres usahana ieu balik modal poe harita, kembali modal pada saat itu. Nah otakna manehana hayang guat balik ka imah salat sunat itu hal baik kemudian. Tapi ada adab-adab lebih baik naon? Fullkeun beakeun barang, beakeun waktu, niatan we jang sedekah. Macap misal teh jualan nasi. Geus teu kuat di awak hayang ka masjid dengan pedah nasi can beak. Awak geus hayang ka masjid, ai nasi can beak. Dipikir-pikir geus balik modal ieu, tinggalkeun nasina ini ka masjid. Alus teh nu kitu. Seharusnya mending keneh jang tajir alus keneh tingali dina atqiyah itu jelas. Jang seorang tajir lebih bagus menghabiskan waktuna jualan tuluy beakeun naon? Nasina niatan leuwihna jang naon? Sedekah daripada kudu balik salat sunat. Alus keneh kitu. Nah, adalah orang yang tidak tahu yang kemudian tidak berlaku seperti itu karena ketidaktahuan. Geus maku Allah dijadikeun ajengan aider teh neangan uang Brazil. Neangan duit Brazil. Jadi meleset. Lamun ku Allah tempatkeun usaha sing profesional, sing bener. Ulah kalah jadi make imamah. Itu kemudian yang diharapkan oleh muslim sekilas untuk mencontohkan, yaitu seseorang tidak meninggalkan dari kategori kebodohan sedikit pun adalah orang yang ingin mengeluarkan tata krama di luar tata krama keseharusan dia berada dalam makom apa gitu. Atau faiza kana al murid fi halin, ketika seseorang murid, orang karena kan kita ini semua murid adalah orang yang ingin menuju terhadap Gusti Allah. Seorang murid Allah tempatkan dalam satu situasi fi halin, entah itu kemudian situasinya badaniyin terkait masalah badan, usaha, teu usaha, berprofesi ini, berprofesi itu, au qalbiyin ataupun urusan hati. Baset, kobed, sabar, syukur, betah, wahsyah dan lain sebagainya. Dengan catatan la yazummuhu asyar'u. Dia berprofesi dengan catatan profesinya tidak dicacat dari naon bahasa Indonesiana. Tidak dicela oleh syara. Syara itu Allah dan Rasulnya. Asyari itu Allah wa Rasuluh. Nyari gawena rentenir mah tuh ulah sabar. Ada ku Allah tempat jadi rentenir. Jadi rentenir profesional. Da eta mah yazummuhu asyar'u. Ada ku Allah na ditempatkeun jadi tukang pukul urang mah. Ku Allah ditempatkan jadi penjudi. Urang mah ku Allah ditempatkan jadi jualan araknya eta mah yazumuhu asyar'u. Dengan catatan di sebuah situasi yang tidak dicela oleh syara. Apa kemudian yang seharusnya dilakukan? Lazimahu husnul adab. Dia harus berbaik tata krama, good attitude. Kudu alus tata krama fi ikhtiyari baqaihi alaihi, dalam pilihan ketetapannya atas tingkah tersebut. Ku Allah ditempatkan jadi ojek online nya kudu profesional, husnul adab dina ojek online. Ku Allah ditempatkan jadi guru TK sing profesional dina guru TK.
Waridohu ulah gegeremet, aduh aing geus teu kuat hayang ngajar jamul. Aing bosen ngajar TK wae. A, 4 jari A gitu. Pusing kana sirahna teh. Ditempatkeun ku Allah jadi juru dakwah ya dakwah. Ditempatkeun ku Allah mang jualan nasi sing profesional, sing ngeunah sanguna. Ridho, bari ridho hate. Berarti kakak usul itu kiai ongko ya bisnis ongko. Maruk. Hatta yankula, sampai kapan berlaku seperti itu? Sampai Allah yang memindahkannya kemudian. Hatta yankulahu Allahu anhu, sampai Allah pindahkan dia dari tempat tersebut. Contohnya, fa idza kana mutajarridan. Sebetulnya kita sudah bahas tentang makalah tentang tajrid ataupun muktasib. Kita sudah jelas dina naon ihalatuka fit tajrid dan lain sebagainya. Intina sekilas jangan mengingatkan ulang, tajrid itu gampangna henteu usaha ngan pedah kifayah kacukupan. Henteu usaha ngan pedah kacukupan, bari tetep eling ka Gusti Allah. Usaha nama henteu, baju lamun lebaran aya, anak pamajikan ka paraban, bari naon ngaranna teh salat lancar gitulah tajrid teh. Beda jeung pengangguran ya. Bari tajrid itu bukan pengangguran, hatena tenang tajrid mah. Karena tajrid itu sebuah makom anu ku Allah makom anu sangat luhur. Sakali kurang lebih tajrid itu adalah manehanana henteu usaha tapi kacukupanana terpenuhi, hatena tenang, ibadah ka Allah teu ka ganggu eta tajrid. Ari gegeremet hatena mah lain tajrid berarti. Teu boga gawe mangan lamun ningali Alpar. Lain tajrid. Teu boga usaha mah ngan neneangan gawe tuluy lain tajrid. Teu usaha mah ngan pedah teu salat-salat lain tajrid. Neng, tajrid neng, udah lepas ya. Dimensikan diri. Aita makomna barudak ranggan saudara. Barudak ranggan tajrid sadayana. Fa idza kana mutajarridan, ketika seseorang Allah tempatkan dalam hal tersebut dina makom tajrid, berarti ini masalah badaniyin ya. Badaniyin artinya tidak berusaha, teu usaha. Ngan pedah manehanana wa ta'allaqa qalbuhu bit takassub. Hatena cuman tel hayang usaha. Kieu harus jeli teh. Ongkoh tajrid teh mulia tapi cuman teh hatena hayang takasub. Elat yang ada di sini adalah elat mulia. Jadi manehanana geus tajrid tenang, ai setan pan tetenangeun lamun ningali hamba tenang, maka setan masuk. Cek setan ngaharewosna, ai maneh cicing wae mending usaha. Niatna alus setan mere niat. Mun usaha maneh atiyabuma akala ar-rajul minal kasbil min kasbi yaminihi. Wah, setan mah katalar hadis gitu. Pang alus-alus lalu didahar nyaeta hasil kasab tina leungeun katuhu maneh. Ulah pamereti batur. Lamun maneh usaha, maneh nu bakal mereka batur, lain maneh nungguan ti batur. Alasan-alasan baik setan kasih. Wa ta'ala kok lamun ieu kitu nya, lain wa ta'ala kok bita kasih teh pedah ningali imah gede aing jadi hayang henteu eta mah geus lain geus diasup kana hikam, eta mah geus edanan gitu mah. Paham teu? Jadi alasan diasupkeun fata'alla qalbuhu bitakasub itu dengan alasan mulia. Lamun alasan itu mulia mau diasupkeun kana hikam. Fata'alla qalbuhu bitakasub karena ningali PCX anyar atau eta mah geus moal asup bahasan hikam. Eta mah geus goblok we nu kitu mah.
Ditunda ku Allah dina makom tajrid kari-kari eleh gara-gara PCX baru pan. Edan teh. Itu pecek. Iya mah ta'ala qobita kasub bisikan setanna nu kuat. Cek setan gitu, mending keneh usaha, mending keneh nya kitu sabalikna. Nya kitu deui sabalikna ku Allah geus tempatkeun dina muktasib. Jualan henteu gede ngan lancar, batina saeutik, tapi pamajikan kacukupan lamun lebaran meuli baju kawas batur, balik ka imah salat baju bersih, baju jang salatna bersih, salatna aman, tahajud teu katinggaleuan sameh gawe duha lancar, eta geus ngeunah eta. Kari-kari hayang aing teh jadi ajengan ieu. Sabalikna nya, sabalikna. Nya wa ta'allaqo bitakasub atawa sabalikna nu takasub ta'allaqo bit tajarrud atau fi sunatin wa aroda al intiqal an hali guiriha, atau dia sudah berada dalam satu profesi hanya saja dia menginginkan profesi yang lain, dijadikan ku Allah teh PNS misal teh atau jadi penyuluh agama atau ku Allah ditempatkan fi sunah dina hiji profesi sebagai naon ngaranna teh anu menerkeun handphone kayak Bang Jumel gitu. Servis AC. Servis atau dina servis AC. Kari-kari padahal lamun manehna mikiran, lamun kalau kita saweha memikiran aya anu jadi patani, anu jadi PNS, anu jadi dan sebagainya. Lamun dipikiran dengan gaji yang saya dapat hari ini, saya tidak meninggalkan kewajiban terhadap istri, kewajiban sholat saya terpenuhi, bersedekah 20.000 atau 10.000 dina kenceleng lamun poe Jumat bisa. Dia itu sebetulnya sudah berada dalam tempatnya dan rohat, hatena tenang, berada di situ. Dan dia berpikir untuk sudah tenang seperti itu, dia berpikir untuk aduh, orang tuh bisa aya leuwih ya. Ngaranna teh cul dog tinggal eagle yang anu dicekel teu diprofesionalan dilepaskeun ngungudag anu can puguh gitu. Geus enak PNS aya gaji ke 13 dan teh hayang nu aya kalah ka engkena teh nu aya teh kalah ka naon ngaranna teh makan gaji buta, nu aya engke teh kalah ka naon korupsi gitu. Kalau tidak bersyukur maka karena lamun nepi ka hayang pindah model kitu teu syukuran karena kolilal adab, dia itu sebetulnya sedikit tata keramanya jelek attitude-na. Ma'a maulah kuduna syukuran. Ma'a maulah jahilan bima yunasibu hadrotah. Karena memang kuduna kitu. Eta kunaon lamun nilikan hadis-hadis Rasul, setiap profesi Rasul puji seperti halnya eueuh deui profesi nu aleuwih alus tibatan eta profesi. Manggihkeun tabib misal tukang pencet. Ceuk Rasul tabib tukang pencet, tukang bekam. Inna afdalam ma tadawaitum al-hujamah atuh geus mah teh jadi naon tukang bekam, tukang pencet. Dapang alus-alusna berobat teh hujamah dicetrak. Manggih tukang tani atuh ngobrolkeun Pak Abdul teh mazroah rezeki teh. Manggihkeun pedagang atuh ku Rasul jalma nu dagang bari jujur atajir as-siddiq eta dibarengkeun pas maotna ke jeung ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-sholihin. Kaya-kaya profesi nu naon wae panggih jeung Rasul itu profesi paling baik cek Rasul. Tidak ada profesi yang lebih baik daripada kamu hatapan dari besi sekalian. Nah, teu kurang teu leuwih supaya kemudian menjaga adab-adaban dalam sebuah profesi tersebut. Lamun sakira-kira salat teu katinggaleuan pamajikan jeung manggih tenang hate tong gegeremet hayang pindah,
tarimakeun profesional sing ridho. Kitu we geus. Tarimakeun profesional sing ridho. Tong hayang pindah ka itu ka dieu. Lamun hayang pindah ngaranna teh mataroka minal jahli syai'an. Teu ninggalkeun tina kategori bodoh, saeutik diborong kabeh. Nepi ka iraha, nepi ka hatayan kulahu, nepi ka ku Allah dipindahkeun. Nepi ka ku Allah dipindahkeun. Dengan catatan tadinya la yazummuhu asyar'u. La yazummuhu asyar'u, ulah anu dicacad ku syara. Carana ge Rasul lamun dicacad ku syara, maka kita tugasna mengingatkan. Ibu-ibu. Kena aja tuh. Ibu suka yang dagang online. Nah, iya nah tuh mie ayam tuh salon. Baik lagi rumah. Tas. Jadi ibu mah gas. Di situ. Langsung dari Lampung ini mah. Oh, darat dari Lampung. Bisa terap berdiri di depan. Kiai lah mau aja. Kunaon kitu? Soalna lamun urang geus profesional bisa membuat orang lain profesional. Lamun urang geus bisa sabar, bisa membuat orang lain supaya sabar. Lamun urang geus pernah jatuh cinta terus nyeri hate, engke urang bisa nyagerkeun jelema anu kakara jatuh cinta jeung nyeri hate. Tujuanna kitu. Urang titah sabar, titah syukur dina hiji makom nu kalau ditempatkeun tong gegeremet hayang pindah supaya naon? Supaya urang bisa diaya di makom eta engke bisa ngamankeun batur anu can cicing di makom nu eta. Itu perspektif dari kita. Perspektif ti urang adalah urang kudu sabar dina hiji sunah, dina hiji pekerjaan anu memang sunahna teu dicaram ku naon? Ku syara. Maka tugas kita kepada yang lain adalah hal yang sama. Ketika orang lain berada dalam satu situasi, tugas kita adalah membuat dia bahagia dalam situasi tersebut. Kitu ulah kalah diheureuikeun atuh maneh mah kaluar ti pasantren ngadon gawe. Jadi ajengan sia teh ulah kalah kitu. Itu kenapa kemudian Abah Haj berbicaranya adalah cek Abah Haj teh lamun tukang sadel beca santrina teh jok becana. Lamun tukang bengkel, lamun kaluar ti hudana jadi tukang bengkel, santrina karyawanana. Artinya dia harus punya kewajiban untuk profesional menggaji para karyawanana. Lamun anu dagang kudu memuaskan para pelangganna dan lain sebagainya. Tukang servis harus memuaskan servisnya. Tugas kita ketika seseorang itu harus membuat dia yang berada di sebuah profesi bahagia dengan profesinya. Eta kunaon Nabi kemudian ngobrolkeun afdola. Lamun Nabi ngobrol ka santri, cek Nabi afdolul ibadah ba'dal faridoh tadi teh khidmatus suyuh. Tapi lamun ngobrol ke tukang entertain cek Nabi afdolul ibadah ba'dal faridoh idhul surur. Nah, aya tukang tani afdol ibadah badal faridoh nyata melak nu bener. Nabi tugasna ngabungahkeun ka tiap profesi anu naon profesina sehingga kayak profesi kitu dengan catatan la yazummuhu asyar'u. Lamun kemudian profesinya yang dicela oleh syara, tugas kita adalah mengingatkannya secara baik-baik. Ulah heuras. Maka kudu layaknya kita membuat dia cinta dengan rogobahu fi sunnah, kita juga harus membuat dia cinta supaya keluar daripada sunnah tersebut. Misal, saya punya teman saya adalah misal bartender misalnya. Bartender lamun dianggap bartender pekerjaan yang
haram misalnya gitunya. Tugas saya adalah mengingatkannya untuk dia supaya cinta keluar daripada pekerjaannya. Lain supaya keluar dari pekerjaannya, tapi supaya dia berpikir untuk cinta keluar daripada pekerjaannya. Lamun geus diingetan, wayang duru ma yaf'alullah. Tinggal tungguan wayang duru apa yang kemudian dikerjakan oleh Allah untuknya. Tugas urang mah ngan sakadar ngelingan. Kalawan baik rogo bahu fil khuruj minas sunnah. Lain kalah dicarekan. Lamun dicarekan moal karena manusia teu bisa konsumsi kata-kata negatifan. Moal bisa konsumsi kata-kata tidak manusia itu. Pada dasar namun cik urang teh tong mikiran gajah sok. Nah pikiran naon? Mang tong mikiran gajah, nah pikiran mang naon? Gajah. Atunya nya. Teu bisaeun konsumsi atau mencerna kata-kata negatif. Maka tugas urang adalah tugas kita itu versi tasawuf. Tugas kita adalah membuat dia supaya cinta untuk keluar dari pekerjaan. Ulah kalah dicarekan. Da sia mah neangan gawe teh nu haram-haram moe. Bolos ya moal jamu gak hirup kana neraka sia. Atuna otakna teh geus aing gawe ieu. Tong mikiran gajah atau mikiran gajah manehanana. Tong mikiran kebo mang. Na otak naon? Atuh kebo. Tak gitu. Ayeuna lamun masalah kolbi. Wakaza hal yang sama tingkat lanjut ingkana fi hali qabdin. Ketika seseorang Allah tempatkan dina situasi sulit, faqoh intiror wa aroda al intiqal anhu ilal basti, dan dia menginginkan supaya cepat-cepat lapang tanpa memperdulikan apa tata krama yang harus dilakukan ketika dalam keadaan qabd. Urang teh keur dina kaayaan karena repet hate teh hayang geuat-geuat lenglang boloho teh. Kuduna nu bener mah lamun keur dina kaayaan karena repet urang mikiran kumaha tata krama dina kaayaan karena repet. Lain mikiran hayang geura ngejat. Da aya Allah al-Qabid, Allah oge al-Basit. Pan kitu. Cerita-cerita tentang ini kan banyak sekali. Nu al ekstrim gitu. Kawas geus mah dibere pamajikan nu eta. Atuh profesional jadi salaki mikiran pamajikan, nu eta tong kalah jadi mikiran pamajikan tetangga. Pan ngaranna teh teh boloho. Jahil eta teh. Atuh jahil. Iwan, asal kudu dilewat ieu mah polana ieu mah. Jahil pisan. Teu ditinggalkeun eta murokab jeung jahil mah tarokab minal jahli syai'an. Murokabna basitna dibawa ka we kumanana. Atuh nya akad atas nama pangeran, mamawangaran Allah. Ngalin. Naon teh ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi kalimatillah. Kumaha pan neng geulis lehoan. Disusut lehona neng geulis diomehan. Kan ratu di mana mah? Nyalin? Dibawa ku urang make kalimat Allah. Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah, di alaparjina we kalimat Allah. Dititah masak, dititah nyuci, dititah ngurus budak urang, dicarekan. Teu dibelai-belai acan pan boloho eta salaki teh. Kalah mikiran awewe sejen kumaha carana aing nyanu. Eta salamna balik deui ka badi salam. Eta teh lalaki nu boloho. Kecil we ya. Itu perempuan. Asundir ya. Kalah mikiran kumaha carana nyanung pan boloho. Iwan. Sunah Nabi itu bawa. Sama Bang Haji Masuri enggak punya niatan. Haji.
Hiji ge wan cantang tu beaknya. Hiji ge cantang tu beak, pan urang nu beakna. Tak kitu. Ongkos kitu, teu urang teh leuwih kawas kitu. Mang Iwan ada saya Pak Iwan. Dina kayaan kobed atuh nabi lamun kekayaan kobed tara hayang guat ingkah kana bastu nya kumaha Gusti we. Nu penting adab-adaban keur kobed kumaha carana terpenuhi. Bahkan aya nu nepi ka teu bisa nangtung ditopang naonana ngaranna teh awakna supaya masih kena bisa nangtung. Dia meyakini bahwa menopang diri dengan tongkat itu adalah amal bagi dirinya ketika keadaan sakit. Lain hayang guat-guat teu cager. Ya tergantung makom, aya makomna urang mah berobat. Ulah kalah itu menarikna hikam. Aya makom urang mah gering berobat, ulah kalah urang dina makom urang gering teu berobat boloho da can makomna. Da urang mah moal berobat anu tarimakeun we gering pan boloho, lain dina makomna. Kuna makom maneh mah ada naon? Berobat. Kan kitu. Berarti masih kena bisa mikiran nu kadua berarti. Iya. Bener makomnya. Siap. Pan pernah diceritakan makomnya harus seperti ini kemudian. Kamari-kamari diobrolkeun nih. Naikeun teh harkat derajatna karena motif Nabi naikeun harkat derajat pan. Aya anu dianggap gagal rumah tanggana ku masyarakat urang diplong sebelah mata. Keur mah gagal rumah tangga na budak teu kaurus jualan Yakul deui. Masyarakat urang melongna kumaha? Sebelah mata, tapi ku Nabi ditikah. Diangkat harkat derajatna dijadikeun gelarna Ummul Mukminin saha? Saodah. Ya. Anak kecil dina pandangan urang nyaho naon sia cicing we awewe mah. Seolah jadi objek. Anak kecil tapi ku Nabi diangkat. Ditikah di gelaran Ummul Mukminin saha? Aisyah. Beda agama. Dianggap beda agama. Kejadian 98 diperkosa pan kok ngucu. Dianggap halal. Masyarakat kita itu. Padahal ku Nabi ditikah diangkat dari gelaran Ummul Mukminin saha? Maria Al-Qibtiyah, Kristen Koptik. Kitu teu makom urang. Esensinya gitu enggak kira-kira? Kalau sekira-kira enggak seperti itu, Angkat derajat. Ngangkat uang aja. Mending ganti. pan gitu nya. Gitu kan? Diangkat derajat Ummul Mukmin dan lain sebagainya sehingga teu pati-pati Aisyah ngobrol kecuali make dalil. Dan lain sebagainya. Dihapso dan lain sebagainya diangkat. Aisyah kira-kira teu ngangkat apa memang teu nya? Sakira-kira teu ngangkat malah tuh angkat we nu aya. Kalau majikan pada di bawah ya. Aman. Jadi adab-adaban teh sesuai makomnya. Lamun makomna geus rada luhur, nepi kayaan kobed pan embungeun. Aya hiji wali manehana awakna full ku corob, naon ngartinya kusta atau lepra. Nepi ka aya bilatung-bilatung gitu. Manehana ujlah ka goa. Adab-adaban keur kaayaan kobed manehna teh hayang cager, teu hayang geuat bastu. Ieu perspektif hati. Salat manehna di jero guha, ini pernah diceritakan kan. Nepi ka aya seorang pemburu datang ke gua tersebut, karunyaeun akang, biar saya yang ngasih obat, ayo saya bawa ke dokter sekarang. Semua pengobatan saya jamin. Jawabannya adalah, Gusti, dosa apa yang saya perbuat sehingga setan layaknya dia datang mengganggu saya denganmu gitu. Adab-adaban keur kobedna dijaga supaya teu pina aya urang pan gering puyengnya ka dokter lah. Adab-adaban makom kita itu lain makom selanjutnya. Lamun nepi ka urang teu ka dokter, urang nu qalilul adab eta. Kudu kitu teh. Nah, itu ketika kobed ulah hayang guat bastu ge ulah hayang guat kobed. Nepi ka urang teh lapang salat teu pati rajin duha tara ngan pedah rezeki aya wae
nya teu kudu hayang minta dicabut bisi istidraj gitu. Gusti lamun nya teh istidraj cabut we nya teu kitu nya gawe sedekah atuh nu beradab-adaban lamun keur bastu, keur tenang, keur loba rezeki, budak keur calalager nya syukuran. Adab-adabanna berarti keur kobed adab-adabanna sabar, keur bastu adab-adabanna syukur kan kitu. Abong kena wurudul faqih ayadul muridin atawa dina faqih teh aya mazid lam tajidhu fi saum wala fi shalah nepi ka gering urang embung hayang cager tapi makomna makom dihandap keneh nya atuh ka dokter we. Kitu. Nah, memperkuat karena makalah barusan musonib menceritakan kasauran sapalih para ulama di tengah nama namina teh tadi teh saha? Abu Utsman saur Abu Utsman kamu sonib mundu arba'ina sanatan semenjak 40 tahun yang lalu dari 40 tahun yang lalu cenah kitu ma aqomani Allah tenempatkeun ka kami nepi ka kami ngambek artinya ku Allah tempatkeun di mana we manehanana narima jadi tukang servis HP narimakeun jadi tukang naon jadi tukang ajengan narimakeun jadi tukang polisi nyaritakeun jadi jualan nasi uduk narimakeun ma aqomani mundu arba'ina sanah ma aqomani Allah fi halin fakari itu teu pernah ngambek cenah dipindahkeun ku Allah wala naqolani ila ghairihi fasahitu dipindahkeun ku Allah kana selain teh eta pagawean ge teu jadi amek dulu saya pernah kaya lalu miskin atau biasa we da ku Allah ieu aya Allah teh ya Razak oke ya Mani ya Dorru kan gitu